Tiga. Juru tulis jadi lurah, naik pangkat jadi supir, geulis-geulis di mumurah, daek diajak ka pipir. Gandeng Jumri ulah ngomong beteli taliang irung ngob ngob bari balolong gitu pateng palongpong ih rapang batur maliang irungan dua tambah opat ih jubag meureun budak gariruk neuleuna ge kini-kini naja rame aya bekok najamatan Mang Jumri hayang ka kami de bekok cacalangapan hakan tah. Nutup pare ngejo beas, ngalemeung pare pocongan, urut hade jadi pias, nempok lewat popotongan. Kini-kini kuang-kuang katindihan ku jarami Mang Jumri teu bisa hudang katindihan aki-aki hakan seubeeh henteu tah liang irung malongpong-malongpong batur ge boga liang irung teu ih sama moncor beureun bola pingpong ge ih Mang Jumri orang mana sih tah Mang Jumri nyalonyod ih beungeutna mah teger ngadon.